Duh, mending si Febri teu ka dieu. Euy, ayeuna. Kamana nya sih teh nya? Pernah, Ondip? Nunggu si Febri. Apaan sih teteh teh teh sakola sanes? Dah mah nya kamari Sia urang teteh ningali. gering, gering, Kamari ya. urang ningali. Iya, sehat-sehat wae. Ya, tingali. Ya, dina grup. Mana Nah, tuh? itu teh tempat tuh. Izin. Alah, ini nya. Kemarin urang ningali mah sehat-sehat wae sih ya. Ayo tuh orang itu we. Long. Ayo tuh. Bi, punten. Kum. Yuk, kumaha? Oge dewek gering. Nya ye. Gering naon di? Panas tiris. Nah, dadek maya wae di bet gering. Pantesan nih sepi tuh di tongkrongan teh. Dia ulah kayak ngobrol. Oke. Aduh, kumaha yuk ka dieu? Aduh, ada wes tengah kering pada kunaha. Kamari kan orang balik ieu maksakeun hujanan. Maya wae di bet gering. Naon, amun hujan teh tungguan, tong langsung balik. Nah, makana kos kieu ayeuna karasa nyari awak. Mah ada lapar yang balik heula. Oh iya. Nanti asa meureun. Resep di luar ge. Tong maksakeun balik kan jadi we gering dewek. Sakola aya kantin padahal mah. Kan pan duitnya duit duit ongkos balik. Jadi orang tuh bisa dari luar. Eh, amun kurang duit, tinggal ngomong ke urang atuh. Da urang ge pasti boga kene ai sisa duitna. Tong langsung kos gitu. Geus lah kumaha bang geus tong sampai hujanan di luar kering deui nya. Duh, paling urang eueuh ya, tos sore soalna. Nah, kumaha ya? Sing beres we nya. Oh, Yuk. jadi kan gini ya. Ya. Yang geus teh nya. Urang balik we nya. Ah, Geus sapoe mah segera cager we lain. Yang teh nya. Ya, ya. Yuk. Nah. Atuh web. Yuk.